ayam kuatrames bes ya ampun. Domba nanan kalotok ieu jukut saha deui anak ieu. Aduh teh. Kadaharan saha nu kos jaga saha tuh motor deui hareurin wae ah. Para rusing aing tahun baruan ka mana tuh aduh teh. Rek sare kok teh jadi-jadi tatanggangan dokdak dokdak naon atuh cenah ge eta tiang ieu teh. Ari geus kieu teh tai ucing tai kuda parusing tuh dah ah. Ah, main ge ulin sugan ka Cios nya enak. Anu kamari ngerakeun aing. Emasna kuat sagede-gede rantai kapal aing kuat pusing kuat eleh eta mah ka Cios teh. Aing rek ulin ah sugan nyorok ka imahna neangan kadahareun atuh meh apaan juragan. Juragan tai loba duitna. Aduh, kurang kumaha ngeunah ieu mijih-mijih kieu. Kada angeun loba ieu teh. Duh, minum heula sugan dah. Hawa-hawana mah ieu teh asa teu geunah ieu teh. Rek aya naon nya? Geus atuh. Ieu kuah bonteng suri ieu. Mantap bener ya. Ieu kue putuna ieu. Mantap ieu mah lur. Maknyos nah ieu mah. Kieu we. Mudah-mudahan we ieu eueuh nu nyorok ah, tong beakeun sugan belewek-belewekeun ye. Wah, motor lama aya ya juragan lama aya dia teh. Ah, aya euy keur barang dahar wah, kabeneran ku aing disoro ieu mah ah. Punten Ceyos. Wah, kabeneran ieu mah ye. Mangga, Cek, ka dieu. Ka dieu. Kabeneran ieu mah, Cek. Aduh, tengan kot panen teh nu kadaharan, Cek. Kunaon seuri kos jelema edan sia mah, Cek. Ulah seuri wae atuh, jadi sok ah. Kuat dangdanan kuat hejo-hejo kitu kuat kos jojongkong geuningan. Kuat baju hejo. Lain hejo kos jojongkong, kos tai domba oh, gitu. Kan juragan jadinya karek ingat. Ieu kadaharan ieu kuat hejo diampun dengan nyetelkeun jeung pagawean. Sungut mah buat hejo tah. Tapi mah seungit euy. Kajen jeung ngasaan. Ah, Ucu mah pantesan teh tadi teh uing teh nya ieu. Perasaan teh asa teu ngeunah gitu rek anu nyoro geuningan euy. Ah, Ucu mah. Nya jeung ngasaan ah. Ih, ah. Mantap, Cuk. Iya coba, Cuk. Ampun aing mah. Geus atuh Cuk uing beakeun Cuk ah. Iya. Mata mata lagi kasalah kita ngagangsing kadaangan. Aduh, ieu mah kurang ieu atuh kurang daang sugan Cuk ah. Lain kitu sih, ari dahar mah dahar, cuman ari uing pikiran mah da jelema hobina pemikir. Liur gitu. Liur. Oh, eta nu nagih. Ari eta teh kudu dicaritakeun, Cuk. Kedeung Cek rek nginum heula nya minta cai. Di mah eueuh cai lain, Cuk. Cai mah loba, cuman sumur saat. Ah, halodo keneh meureun. Oh, sumur saat. Kumaha cenah. Kedeung minum heula aduh. Tikoro teh kuat asa garing kering kerontang ari kitu, Cuk. Bismillahirrahmanirrahim. Obat teu bawa tai domba ieu atuh, Cuk, eta mah, Cuk. Sungut gimana nu bau, Cuk? Sungut. Cuk, adi urang kan tahun baruan teh poe Rebo nya heuh. Heuh. Adi batur poe naon atuh tahun baruan? Oh, teuing atuh ulah nanyakeun ka uing ah. Heuh, ari tahun baruan teh sarua henteu pan ari lebaran nang sok beda-beda ari lebaran. Teuing atuh teu nyaho uing mah ah. Di imah we ngurus teh domba ieu mah. Camplang nanya teh sarua jeung nanya ka tihul ari kitu mah. Gagal ah. Cangkel emok wae. Ngunyem wae ah. Kunaon sia teh seuri wae atuh Cuk, ulah seuri wae atuh jeung serikeun aing mah kumaha. Eta, Cuk. Hah? Kuatan eta hulu euy. Naon? Nyuhun, nyuhun tugu Monas. Nanya. Aduh Cuk, ieu teh gelung. Tas hudang sare bukan. Luhur teuing, Cuk. Heeh. Atas hudang sare teh sok lelompangan gelung teh pan. Sok bunga wae we ka aing kapai jeung Ceu Ici teh kunaon. Atuh berarti ari kitu mah urang teh bisa menghibur ka Ece, lamun galau-galau teh cager aya. Aduh. Ngaro itu mah ngeunah banget. Wae kan. Ieu mah jelema teh ngomong-ngomong bari barangkatan wae ah. Tatangga mah kudu berbagi atuh. Geus atuh Ceu ah, kabina-bina teuing atuh ah. Enak Kumaha gelung uing, Ceu? Geus benar apa encan? Geus bener, Ceu, geus. Aduh, ada anak uing teh liliaran jauh teu ka hareup, colon ka hareup. Pajakeun nu mah uing teh nyuhun Oh, monas. moal teu wah atuh meureun, Ceu. Moal teu ear ieu salembur ieu salembur Cimenyan Sukadamai mah nya. Ceu Icih cenah mah nyuhun monas saripokna teh. Aduh, teh. Oh, bener, Ceu. Oh, teh nyuhun monas aya emas teh teh loba nu minta komisi kitu. Aduh, teh. Kacau ari geus kieu mah aduh. Aduh. Ceu, nyoro deui atuh nyoro deui. Geus atuh Ceu ho ieu jang salaki uing atuh Jadi sok ho jadi sok jadi sok pelit tadi. Mata ge meuli atuh ye hayang barang daang mah. Buah tetangga teh ku kitu mah nya atuh aing teh disuguhan cai we doang. Geus ieu nu aya we lah cai ge pada mah Ece Ece mah eueuh ieu mah. Aing mah camplang aing buah tetangga teh. Ampun. Ece teh tas di mana ieu teh? Ari uing mah biasa tas lantrak lintik pararusing ceu pararusing. Ayo sugan teh tas di salon ceu. Di salon di mana? Di salon barang buka duit ceket di salon gitu. Eh tahu uing mah baju nang ni kiriting gini. Tadi lus geus. Tadi lus. Listriknya digunting. Digunting ku PLN listriknya. Aing mah ayo si Ece kapina-pina teuing. Yo ceu. Aduh. Asa tara ganti baju teh kunaon? Tadi bogana ieu ieu na. Bogana ieu ieu na rek kumaha? Uing ge sok katanyahan ku batur. Kumaha? Majar cenah si Ice teh tara salin. Teu baleulikeun atuh baleulikeun gitu aing teh kotralintik kieu kok. Eh buka komisi ceu. Buka komisi tai domba uing dibere. Bere atuh beulikeun aduh teh. Sudah aya urut uing bisa gede kieu tuh dapaan. Iya teh atuh ieu mah uing geus ngobong salah paling Dinya kan jumbo lah neng ukuran beda ukuran kos uing ceu. Juragan mah pantes atuh kudu gede atuh ceu. Ari juragan kos uing mah leutik nyewa, ari juragan kos uing mah nyewa ceu. Juragan kudu badag, kudu gede. Bener pisan, heueuh nya bener. Enak mah dipake. Lucu kapan yang lucu? Dijual. Pakai store emok. Kuatrageg emok tenang. Aing tanggung renteng atuh. Eueuh liat. Daripada uing tanggung renteng beak coet-coet coet dibawaan ku batur tipi. Oh mendingnya tadi ganden kena kece atuh. Aya emas ayeuna uing dipasrahkeun ka tetangga teh euy daripada uing era. Jatar emok. Oh bener ceu. Oh. Ceu hayang atuh hiji deui mah ulah sok pelit. Oh, nempokeun wae teh tadi teh hayang ieu. Hayang ieu. Ulah hayang, ieu mah dijieunna ge tina jukut. Kajeun hiji atuh ti Bang hiji mah moal mantak doraka ieu mah Bang hiji mah. Kagok sia teh atuh ah ti Bang poe hiji mah. Pantesan kuru atuh ece teh kurang barang daang meureun nya. Ingat bang kitu ngan aja sok kumaha. Gawe sagawe-gawe pan juragan ieu atuh uing mah jadi kumaha. Aduh, eta ceu. Untina eta nya nyangkut kana janggot. Nah, nanti ah neneh. Bang. Ayo ceu kunaon atuh awe-awe janggotan kitu kumaha sejarahna coba eta. Sejarahna aku dicatukeun panjang. Kumaha atuh ceu kumaha? Mang anggeus 3 poe 3 peuting, nanti caritakeun moal anggeus. Emang mun dikerok kunaon eta teh? Eta lamun kerok teh leuleus. Leuleus tanagaan. Kos orai naon nih kamari teh? Kos orai, jurik orai. Oh, kos jurik orai heuh. Lemah we kular kaler kata teh leuleus. Oh geura. Eta teh kitu nya. Oh, cek uing ka atuh matak naon cukur cek uing teh meuni manteskeun eta teh. Leuleus itu jimat ieu teh mau wangsit. Oh. Mau wangsit. Oh, oh, kumaha coba lah. Caritana teh ceu uing teh baheula teh keur ngora teh. Halis teh hayang leubeut ya baheula mah pan kita teh leubeut ieu ieu teh cara. Halus heuh ceu. Halus nama meuni hideung eta teh. Pake obat penumbuh ieu teh ieu. Nah kunaon jadi ieu ge jadi. Oh, sugan salah ngaledotkeun. Jigan mah ngarudah uing teh sare teh jeung ngarudah jadi ka dieu. Baheula mah pan heuh nya. Make opor keneh meureun ceu. Ah, oh, aya mah aku lampu kuat pacangkang baheula mah lampu gitu. Karunya atuh adenan tuh kana pipi ceu. Lampu semprong kos oak atuh geus oak. Pantes heuh ceu. Bener. Goreng kos oak uing. Aduh, aduh, uing meuni leus aduh. Aduh, masalah ya ece ya meuni mules ieu teh uing dah. Daripada ece kasih sama nang uing balik ke sebelah. Geus atuh ece hayang mah aja ya. Rek ek ek kalau mau cai ceu. Moal aja mah. Uing uing pan ka mana bae sok bawa cai uing. Pajar teh rek ka huma cenah ka uing teh. Ece onaman atuh pan teh kos uing. Yo, ai hek teh beunghar mah kitu ceu. Turutan bos uing ka mana wa liar mau cai gitu tah. Ah, kos pajak naon mau cai eta mah. Aqua di jalan ge loba eta mah. Bete rek jadi juragan. Rek mararat mah mararat teh geus surat mararat mah ceu ah. Geus ah. Riweuh ngomong aja baringsang we ieu. Rieut sih raya ah. Oh, atuh heeh geura balik lah. Balik ya lah. Heeh, geus sepuh mah meni pantes nya balik ya. Assalamualaikum atuh nya. Heeh. Si ngompol. Dadah. Hai penonton. Hai penonton. Kamari di komentar aya nu hayang janggot teuing dipotong nya heuh. Lah kieu, lamun misalnya penonton hayang janggot teuing dipotong, penonton wani mere naon ka uing, wani piro. Kayak uing janggot dicukur. Anu kieu giveaway-na, wani teu penonton mere giveaway ka uing, lain uing mere giveaway ka penonton. Oke. Wani piro tah? Kayak janggot teuing dicukur, lamun penonton wani nyumbang, ayo. Kayak tulis di kolom komentarnya. Ulah teu jawabanna tulis di kolom komentar, ditunggunya. Oke. Oke. Aya meureun saeutik mah.